Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji fasal. Wa idza muni'a jeung di mana-mana dicegah saha al muhrimu jalma anu ihram min itsmami arkanin nusuki tina nyampurnakeun pirang-pirang rukun ibadah haji alladzi anu ahrama anu ihram itu si muhrim bihi kalawan itu nusuk atanapi kalawan itu ladzi jaza tah meunang lahu pikeun itu si muhrim naon ayyatahallala yen tahallul itu si muhrim fayadzbaha maka mencit itu si muhrim syatan kana hiji domba wayanwiya jeung niatan itu si muhrim at-tahallula kana tahallul inda dzabhiha dina nalika mencitna itu syat sumayuzila tuluy ngaleungitkeun itu si muhrim salasa sya'aratin kana 3 pirang-pirang rambut min ra'sihi anu tetep tina sirahna itu si muhrim wayanwiya jeung niatan tahallul atanapi jeung niatan itu si muhrim at-tahallula kana tahallul ingda izalatiha dina nalika ngaleungitkeunana itu salasa sya'aratin fa in ajaza maka lamun apes itu si muhrim anidzabahi tina mencit domba akhraja tah ngaluarkeun si muhrim ta'aman kana kadaharan biki mati syati kalawan saharga na domba wa nawa jeung niatan si muhrim at-tahallula kana tahallul inda ikhrajihi dina nalika ngaluarkeunana itu ta'am wa yuqaddimu jeung ngaheulakeun si muhrim ikhrajat ta'ami kana ngaluarkeun kadaharan ala izalati sya'ri mandirikeun kana ngaleungitkeun rambut fa in ajaza maka lamun apes itu si muhrim an ta'amin tina kadaharan soma tah puasa si muhrim angkul limuddin tina saban-saban sammud yauman kana sapoe wa tahallala jeung tahallul si muhrim bi izalati sya'ri kalawan ngaleungitkeun rambut ma'an niyati saratana niat wala yatawaqqafu jeung teu butuh atanapi henteu ngadago naon at-tahallulu tahallul ala siyami kana puasa wala yalzamu jeung teu wajib hu ka si muhrim naon qada uma ngodoan perkara tahallala anu tahallul itu si muhrim minhu tina itu emma bal yabqa balik tatumatep itu emma fi zimmatihi dina pertanggungjawabanana itu si muhrim kama kana sapertikeun yen bukti itu si muhrim qoblal ihrami eta tetep dina sameme ihram bihi kalawan eta emma waman jeung sajal matola'a anu bijil alaihi kasi eman naon al-fajru fajar yauman nahri dina poean lebaran wa huwa bari ari itu si eman muhrimun eta anu keur ihram bil haji kalawan ibadah haji walam yudrik jeung henteu kaburu itu si eman arafata ka arafah faqad fata maka nyata geus lepot hu ka si eman naon al hajju haji wa wajaba jeung wajib alaihi ka si eman naon ayyatahallala yen tahallul si eman bi amali umratin kalawan pagawean umroh wa yalzamu jeung misti hu ka si eman naon qadaul faiti ngodoan anu lepot fis sanatil qabilati dina taun anu hareup wa yalzamu jeung wajib hu ka si eman naon dzabahu syatin mencit domba fi sanatil qodoi dina taunan qodo. Faslun ari ieu teh hiji pasal waman jeung sajalma taroka nu ninggalkeun si eman syai'an kana hiji perkara minal wajibati anu tetep itu syai' tina pirang-pirang anu wajib au fa'ala tawa migawe itu si eman syai'an kana hiji perkara minal muharramati anu tetep itu syai' tina pirang-pirang nu diharamkeun lazima tah wajib hukas itu si eman naon damun dam waddima'u jeung ari pirang-pirang dam fil haji dina haji wal umrati jeung dina umroh arba'atu aksamin eta 4 pirang-pirang bagian murattabun tegasna kahiji dam murattab
atanapi murattabun muqaddarun tegasna kahiji dam murattab muqaddar wa murattabun muaddalun jeung kaduana dam murattab muaddal wa mukhayyarun muqaddarun jeung katiluna dam mukhayyar muqaddar wa mukhayyarun muaddalun jeung kaopatna dam mukhayyar muaddal. Fal murattabu maka ari dam murattab huwa eta ari itu murattab alladzi eta anu la yasihu anu henteu sah naon al intiqalu pindah anhu tina itu ladzi illa badalihi kana gagantina itu ladzi illa ingdal ajzi kajaba dina nalika apes anhu tina itu ladzi. Wal mukhayyaru jeung ari dam mukhayyar bi aksihi eta tetep kalawan sabalikna itu murattab. Wal muaddalu jeung ari dam muaddal huwa eta ari itu muaddal alladzi eta anu yantakilu anu pindah itu si jalma anhu tina itu ladzi ila syai'in kana hiji perkara akhara anu sejana bikimatihi kalawan hargana itu ladzi. Wal muqaddaru jeung ari dam muqaddar huwa eta ari itu muqaddar alladzi eta anu yantakilu anu pindah si jalma anhu tina itu ladzi ila syai'in kana hiji perkara la yazidu anu henteu nambahan itu sy wala yankusu jeung henteu ngurangan itu sy. Wasbabul murattabil muqaddari jeung ari pirang-pirang sababna dam murattab muqaddar tis'atun eta aya 8. At-tamattu'u tegasna kahiji tamattu wal kironu jeung kaduana kiron wa fawatul haji jeung katiluna lepotna haji wa tarkul ihrami jeung kaopatna tinggal ihram minal miqati ti miqat wa tarku mabiti muzdalifata jeung ka 5na tinggal meting di Muzdalifah wa mabiti Mina jeung kagenepna tinggal meting di Mina wa tarku ramyil jumari jeung katujuhna tinggal ngabalang pirang-pirang jumroh wa tarku tawafil wada'i jeung kadalapana tinggal tawaf wada wa kullu sunnatin jeung kasalapana tinggal saban-saban sunat fin nusuki wa kullu sunnatin jeung kasalapana saban-saban sunat pin nusuki dina ibadah haji nadaro anu nadar ha kana itu sunat sa syakhsu jalma ala nafsihi kana awakna itu si sakhos wa khalafa jeung nyulayaan itu si sakhos nadhrohu kana nadarna sakhos kaan nadharo sapertikeun nadar sakhos al halqa kana dicukur faqassara tuluy ngagunting si sakhos awil masya atawa nadar kana lempang farokiba tuluy tutumpakan itu si sakhos wa fi kulli wahidatin jeung dina saban-saban sahiji min hadhihi tis'ati tina ieu anu 8 wa fi kulli wahidatin jeung eta tetep tina saban-saban sahiji min hadhihi tis'ati tina ieu anu 8 syatun ari hiji domba. Fa ajaza maka lamun apes itu si sakhos anha tina itu syat fa saumu asyarati ayyamin maka puasa 10 poe thalathatin tegasna 3 poe fil haji dina nalika ibadah haji in amkana lamun kongang naon saumuha puasana itu salasah pihi dina haji wasabatin jeung 7 poe idza raja'a di mana-mana balik si sakhos liwatonihi ka imahna atawa ka lemburna sakhos walil murattabi jeung eta tetep pikeun dam murattab walil murattabil muaddali jeung eta tetep pikeun dam murattab muaddal sababani ari 2 sabab al jima'u tegasna hiji jima al mufsidu nu ngaruksak itu jima wal ihsaru jeung kaduana ihsar wa huwa jeung ari itu ihsar al man'u eta kacegah min itsmami arkan nusuki tina nyampurnakeun pirang-pirang rukun ibadah haji. Waqad taqaddama barinya geus ti heula naon ma perkara yajibu an wajib itu ma ingdal ajazi dina nalika apes anil badanati tina onta badanah fil jima'i dina jima wa ingdal ajazi jeung dina nalika apes anisyati tina domba fil ihsori dina ihsor. Wa asbabul mukhayyaril muqaddari jeung ari pirang-pirang sabab dam mukhayyar muqaddar
Thamaniyatun eta 8 izalatus sya'ri tegasna kahiji ngaleungitkeun rambut, wal adfari jeung kadua ngaleungitkeun kuku, wal lubsu jeung katiluna make anu henteu meunang dina ihram, waduhnu jeung kaopatna make minyak, wat tatayyubu jeung kalimana make sesengitan, wa muqaddimatul jima'i jeung kagenepna pirang-pirang muqaddimah jima', wal wat'u jeung katujuhna wati baina tahallulaini di antara tahallul dua, wa ba'dal jima'il mufsidi jeung kadalapanna jima' saenggeus jima' anu ngaruksak, wa qabla tamamil fasidi jeung dina samemeh sampurnana anu ruksak, wa fi kulli wahidin jeung eta tetep dina saban-saban sahiji min wa fi kulli wahidin jeung tetep dina saban-saban sahiji min hadhihi tsamaniyati tina ieu anu 8 yatakhayyaru pilih-pilih sasakhsu hiji jalma baina dzabahisyatin di antara mencit domba awit tasadduqi atawa sedekah bisalasati si'anin kalawan 3 pirang-pirang tanapi kulak ala sittatin kagenep ala sittati masakina kagenep pirang-pirang miskin, likulli miskinin eta tetep pikeun saban-saban hiji miskin minhum ti itu sittah nisfu so'in ari satengah so', au saumi salasati ayamin atawa puasa 3 pirang-pirang poe, walil mukhayyaril muaddali jeung eta tetep pikeun da mukhayyar muaddal sababani ari aya 2 sabab, faqat wungkul itslafus soidi tegasna kahiji ngaruksak boborowan, wasyajari jeung kaduana ngaruksak tangkal, waqad taqaddama jeung nyata geus ti heula naon al wajibu an wajib fis soidi dina ngaruksak boborowan, wa misluhu jeung eta tetep pantarna itu soed tanapi itslafus soed al wajibu an wajib fis sajari dina ngaruksakai walaya al wajibu ari an wajib fis sajari dina ngaruksakai, walaya sihu jeung henteu sah naon dzabahu hadhihi dimai mencit ieu pirang-pirang dam kulliha tegasna sakabehna itu hadhih, wala tafriqatuha jeung henteu sah ngabagi-bagikeunana itu hadhih, wala tafriqatut ta'ami jeung henteu sah ngabagi-bagikeun kadaharan, wala tafriqatut ta'ami jeung henteu sah ngabagi-bagikeunana kadaharan, badaliha tegasna gagantina itu dima tanapi hadhih, illa fil harami kajaba di tanah haram, wa yustasna jeung dikajabakeun minha tina itu hadhih naon damul ihsori dam ihsor, fayadbahu maka mencit itu si jalma fi makan lihsori dina tempat ihsor, wa yufarraqu jeung dibagikeun itu dam huwa tegasna itu dam au badaluhu atawa gagantina itu dam fihi dina itu makan atana fihi di itu makan, wala yasihu jeung henteu sah naon naqluhu mindahkeunana itu dzabahin pencitan teh anhu tina itu makan, illa ilal harami kajaba katana haram, kantun babun fid dhahiyati wal aqiqati cekap wallahu a'lam bissawab.